Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Ada dua konsep hidup manusia yang tidak bisa dikejar oleh pikiran manusia, maka kita harus mengejar dalam pikiran atau logika ilahiyah. Sakapeung aya masalah-masalah hirup jalma teu kaudag ku pikiran urang. Terkadang ada sesuatu yang kita mau pecahkan ternyata tidak dapat dipecahkan. Kenapa? Karena masalah-masalah ini harus dipecahkan dengan memakai logika ilahiyah. Jadi ada dua. Cara berpikir manusia itu ada dua. Pertama ada logika insaniyah. Yang kedua ada logika ilahiyah. Kayaknya Pak urang ieu heula rada nyantai we. Mengpeung seger keneh. Ya punya. Saat orang dia punya penyakit, lalu dia berobat ke sana kemari dan tidak menemukan titik kesembuhan yang harus dia perlihat ataupun yang ada pada dirinya, maka biasanya manusia mentok pada saat itu. Mentok. Tos we cenah urang sangakeun ka Allah. Tah eta. Kitu nya. Bu ada jamaah dia punya penyakit sindrom Herpes, arateul ieu tah. Sabeulah arateulna teh Pak. Gegetret teh eta jalmi dugikeun ka 5 negara sumping, disumpingan ka Amerika, ka India, ka Cina, hayang ateul, hayang cager ateul. Padahal urang ge ari ateul mah biasa. Ya. Sudah beberapa negara dia datangi. Pada akhirnya dia langsung begini, Ustad tosesna mentok abdi. Geningan teu cager wae. Akhirnya dia sudah menyerahkan total pada Allah. Di pengker bumina aya binahongna diperes, caina dieueut ngange uyah sakedik, sitilas persanana dibalur. Tilu sasih ateulna liren. Ari rek ku binahong mah pipireun imah jijik ka Amerika. Kangonon atuh jijik ka ditu Bu, tos saep ratusan juta. Banyak tos saep ratusan juta, waktos tos saep, tapi orang terkadang seperti itulah, dan inilah yang disebut ataupun disebut dengan konsep logika ilahiyah. Yang seperti ini. Firaun mengejar Nabi Musa. Pikiran manusia da kaudag atuh Pak. Ku logika insaniah maka udah Firaun mah ngangge naon? Ngangge pesawat pun ayeuna mah. Nabi Musa anjeunna nyicrig we kitu, tapi da teu kaudag atuh. Begitu Firaun sudah ataupun oleh Allah diselamatkan, kemudian terbelah laut pada saat itu, langsung Firaun atau Nabi Musa pada saat dia sudah selamat, Firaun langsung menyebutkan begini, amantu bi Rabbi Musa. Tuh. Nah. Jadi sajahat-jahatna jalmi, sabangkelang-bangkelangna jalmi, sakupur-kupurna jalma nepikeun ka teu percaya ka pangeran, hiji waktos logika ilahiyahnya masuk. Hiji waktu bakal gitu. Ya. Siapa orang ataupun pemimpin komunis terbesar di dunia? Karl Marx ya. Iya, dia seorang pencetus komunis di dunia. Tidak percaya terhadap Tuhan. Anak-anaknya diajarkan supaya tidak percaya pada Tuhan. Supaya apa? Dia mengajarkan sebuah konsep, lamun hayang beunghar tong percaya ke Allah. Lamun hayang beunghar tong percaya ke pangeran. Lamun hayang beunghar tong percaya ke Yesus. Kabehan aga atos semua Tuhan dia nafikan. Semua Tuhan dia tidak percayai. Betul Pak, dia seorang komunis dan kaya luar biasa. Tapi awas, nalika rek maot, Karl Marx mengatakan begini, adakah Tuhan di otak saya? Rek maot kakara ingat. Ya. Berarti
Ini yang disebut dengan apa? Ini disebut dengan logika ilahiyah. Bu, terkadang Pak, orang gaduh gajinya 3 juta, 2 juta sabulan, dan dipikir-pikir mah moal kaharti atuh, ku jajan muda, ku seresiko, ngadin tadi itu nggak ya 10 juta sasasi, tapi udah dengar eta padahal gaji 2 juta, dan teu kahartos atuh, tapi mahiwai eta. Mata kelamun balanya ngadin tong ditulis bisi gagebeg. Nya, keun we saayana we dan ge da dietang mah pada moal kahartos atuh. Ya. Nyeren. Tah akhirnya alhamdulillah. Ciri jalmi sehat teh stres. Eta jalmi sehat. Sabab anu gelo mah teu stres. Ya. Nu gelo mah teu stres. Jadi lamun bapak-bapak stres ubarna teh penak gugah bobo jeung jalmi terus kudu seuri. Stresna ical. Janten ibu ayeuna penak jeung jalmi gugah bobo penak jeung jalmi serengeh seuri. Eta teh Pak ilang stres itu. Tapi tong terus-terusan nyerengehna. Ya. Kan tinggal dina sepandukan anu aya anu barade dipilih pan sing sarerengeh eta teh. Ya. Ka urang teh seuri ngaong gok seuri. Nah duka aslina mah teh. Pokona mah dina spanduk mah kudu seuri we. Ngalah kapilih. Teu naon Pak. Jadi sehat. Ciri orang sehat itu stres. Kalau tidak stres itu gila namanya. Gila namanya. Kembali lagi ke sini, Buya. Ada 2 logika ini Pak yang harus kita mainkan dalam kehidupan kita. Kenapa saya katakan seperti ini? Karena kalau kita tidak memainkan 2 logika ini, hidup capek, hidup lelah. Sampai Imam Ghazali mengatakan di dalam kitabnya Filsafat Tasawuf, beliau mengatakan bahwa ada sebuah ukuran manusia akan mempola bahwa ternyata dapat bunya di pikiran mah dah hirup, terkadang orang sok nyangka jalma. Sebenarnya eta bunga hirupna tinggal di mobilna 13. Aya di jalmi bu bumina badag, kamarna 8 dikersakeun teu boga budak. Kamarna 8 teu gaduh murang kali. Aya jalmi kamarna hiji orokan we haban. Beka 215 budakna geura. Ari nu kamar hiji orokan wae nu loba kamar ge nih hese oroknya, hese budak. Beka usah abdi cerdah kumaha, ulah pahili jeung itu da beda masalahna. Balik dihilikan jeung itu alim misalnya itu da loba teuing 15. Tapi ku simkuring teh kaharti eta kumaha ngeuna nya. Naon sababna kamar hiji kan eta teh lamun kamar hiji teh beureun banyak murang kali teh disare teh di mana we. Tapi dikersakeun ku Allah, bu aya jami jamaah 13 mobilna eta panyawatna ku Allah dikersakeun. Lamun calik dina jok mobil jol gegetrek. Mata kita mah upami naik mobil kudu ngejojodog. Mohon pokoknya mah naik jojodog kakara celek, naik jojodog kakara celek. Tengah ngejojodog mah alim. Eta nu beunghar mobilna 13 nyanyanak jojodog kake ditu ka dieu. Ya. Urang mah alhamdulillah tinggal dina naon wae celek di mana wae. Itu kenapa? Karena manusia berprasangka. Malahan di dalam dalam Fathul Bari dikatakan al insanu asyadud dzanniya. Manusia itu rata-rata kecenderungan dia berprasangkanya lebih tinggi dibandingkan dia berpikir dulu sesuatu yang menurut kita sigana mah eta mah sana bahagia belum tentu, Pak. Cantang toh. Nya. Di Garut aya jalma 7 hektar. Gaduh pabrik atau gaduh naon? Gaduh kebon kentang. Sakali pina atau sakali panen 7 ton. Sakali panen 7 ton. Dikersakeun ku Allah panyakitna. Naon? Teu kenging tuang langkung ti 2 kentang. Kentang 2 cocolkeun kana kecap. Unga dinten we kitu. Nah, anu teu boga kebon saeutik-eutik acan kentang lebet, wortel asup, kacang panjang asup, galinggem lebet. Sakapeung mah babadotan we asup. Ya, sok Bu pikir-pikir mending nu mana Pak? Ya,
Iya, kena hirup mana gitu. Jadi semua apa? Asyadud dunya. Al-insan asyadud dunya. Manusia selalu berprasangka. Jadi begitu ada orang yang kelihatan seperti bahagia, itu belum tentu. Belum tentu. Orang kaya belum tentu bahagia seperti orang yang tidak punya uang. Begitu dolar naik, da cursim kudu mah kumaha ieu na we. Aya anu lieur, aya nu teu lieur. Komo geus anu teu boga duit, da teu aya pikiran. Bae abdi mah rek naik ge cenah naon da tara boga duit ada tara boga duit cenah bade dolar naik bade turun ge nya da moal aya masalah. Kenapa? Ini yang disebut dengan konsep. Maka ibu-ibu bapak-bapak di dalam hidup ini selalu berkaitan dengan dua hal ini, mana logika insaniah, mana logika ilahiyah. Nah, ini yang akan kita coba bahas. Kenapa? Begini Bu, karena kita Indonesia ini lagi apa? Lagi diuji luar biasa dengan berbagai musibah yang luar biasa. Ya. Karena ada kematian mikro, ada kematian makro. Kematian mikro itu 111. Kalau makro itu bat 100 langkung Pak. Bat 1000 langkung. Kemudian 200 itu namanya makro. Makro sistemik dalam sebuah kematian manusia. Tetapi kalau orang mau mati, sebetulnya tidak harus dia berpikir seperti itu. Ibu, punten ya, 20% itu data di WHO, orang meninggal itu di atas kendaraan, Pak. Baik itu di motor, kemudian pesawat, kemudian kapal laut, kemudian di mobil, itu 20%. Ternyata 80% orang mati di atas kasur. Rata-rata orang mati di atas kasur. Hanya 20% orang yang mati di atas kendaraan. Tapi naha atuh ari rek naik kendaraan loba kasieun, ari rek naik kana kasur eueuh kasieun. Nya, ari rek naik pesawat sagala dibacakeun doa teh. Eta doa dengan ngamarebek Bu dina pesawat mah atuh. Nepikeun ka sabariji doa duka aya duka nu sarohi duka henteu. Dibacakeun loba kasieun rek naik pesawat sampai dugikeun ka dina pesawat mah doa saluruh agama aya. Buddha aya, Hindu aya, Kristen aya, Konghucu aya, jamaah bade umrah tos seep doa agama Islam. Ustaz ieu cenah kenging dibacakeun doa nu lain entong sing teh. Eta mah keur nu diuk lain di dieu sing teh. Keur nu diuk anu agamana beda. Mun senda abdi tos seep doa Islam cenah. Ya. Tapi kenapa orang tidak takut orang masuk apa? Dan ternyata 40% orang mati serangan jantung itu di atas kasur. Nuju bobo Pak. Nah hari urang rek bobo teu sarieun atuh. Sakapeung mah tara ngadoa rek sare teh. Goledag we. Teu apal enjingna bade gugah deui. Naik kendaraan mah bisa nyileuk Pak, mesti ngadoa ge nyileuk we da sieun ragrag. Tapi lamun naik ke kasur tiasa Bapak Ibu lamun tos ngaguher moal. Tapi kenapa orang terkadang di sini tidak takut, di sini dia takut? Ini harus Ini harus dirubah cara berpikir logika ilahiyah dan logika insaniahnya. Ya. Ini harus dihafal oleh kita. Simkuring nyanak jamaah umroh eta urang Ciwidey sieun kana kapal sieun naik. Ti dieu keneh di Bandung Mas teger atuh. Alhamdulillah Ustaznya abdi cenah aya rezeki tiasa umroh nya atuh Bu. Ari begitu hareupeun pesawat jol ngahulang. Wah urang naik, sieun ragrag sing Ustaz. Sieun ragrag lain mikir sieun ragrag di Ciwidey keneh atuh sing. Apa kieu moal dibawa sing teh. Geus da sugan teh teu kieu cenah pesawat teh. Tina ditos kumaha rek diganti kitu sing teh ngake naon? Eta Bu di tilu ku pilot di wartos di pasian waktos 7 menit kudu naik Pak. Kalau 7 menit tidak naik wayahna dikantunkeun. Kabayang tuh. Jalmi sieun ragrag. So holang we kieu. Ibu-ibu. Hayu ibu cenah. Ustaz kumaha cenah abdi sieun ragrag. Moal ragrag. Cenah percaya ti mana? Moal ragrag da can naik. Engke geus di luhur mikiran ragrag, dihanap keneh mikiran ragrag sing teh. Oh kitu cenah. Mun pan ibu dihanap keneh. Aya jami rek bade naik kana tangkal kalapa sieun ragrag kan dihanap keneh atuh Pak. Kayak ngeundeus di luhur kakara. Matak ibu, lamun caroge aya keneh tong mikiran sieun lamun maot kumaha nya. Engke we geus maot mikiranana. Ieu masalah ki aya keneh geus dipikiran kumaha mun maot geura. Begitu. Ya begitu naik teh tinggalnya ya. Ini logika ini harus dipahami. Begitu dia naik, oh iya moal ragrag bisa moal hayu naik ke Pak. Calik we. Tuh hese ngareun rapi nu kitu teh lalawora.
Ya, kenapa? Karena ini kan cara berpikir dia salah kan? Logika dia salah. Sieun ragrag dihanap keneh. Kan eta teh logika teh salah teh. Kudu dibenerkeun eta teh. Oh, Bu, engke ragrag mah di luhur. Sok engke lamun tos di luhur, tos terbang, urang mikiran kumaha sangkan teu ragrag. Calik, Bu. Begitu cari take off. Ngegeter tah kapal teh. Maraket ka sim kuring tah, nyekelah. Wah, kakara eta ngabing-bing dicekelan ku awewe. Untungnya 70 hiji tahun. Lamun 17 beda sing teh. Ini nya atuh tah. 7 hiji nu nyekelana maraket kieu eta sajajalan kieu we. Ustad moal ragrag, moal kalem. Anak aku mah ragrag leumun. Ibu ragrag, abdi ge ragrag. Oh, sarengnya nya atuh mah sorangan. Lain keur kapikiran teh ragrag teh sorangan geura. Ibu lamun ibu ragrag, abdi ragrag, jamaah sadayana ngiring ragrag, nya anu 34 sadayana ragrag, pilot ragrag, pramugari ragrag. Oh sadayana, atuh sing teh teu kaharti nu kitu, Pak. Manukana ragrag teh sorangan kecrek manehna. Ya. Pan kamari ge atuh, Bu, lain RT sadayana. Teu kala sadayana kamari teh. Tapi kenapa? Ternyata di Lion ada yang selamat kemarin. Tuh, logika Allah, ada yang selamat. Sekarang ditemukan beberapa orang yang selamat karena dia tidak jadi naik Lion itu. Iya. Jadi naik saralamat tah. Iya. Nah, ibu di luhur tah. Kenapa, Bu? Urang ngadong hilang ngarah kaharti ilmu mah. Jadi ilmu mah kudu kahartos wangsul. Jadi ulah pengajian nepikeun ka molotot ka ustad. Pengajian teh kekerot. Begitu balik pengajian hayang demo tak ulah gitu. Pengajian mah kudu barokah. Bu, dia naik di pesawat, duduk dia baca Quran 30 juz baru sampai Dubai. 30 juz. Ustaz tos saeb cenah ieu Quran, tos deh di kumaha cing teh. Mun dibaca sadayana nya terus ibu sana maca naon deui can dugi wae. Kalau mah atuh da gege tepi atuh cing teh Bu. Ini 30 juz dugi ka Dubai rek maca di naon, maca naon atuh. Wah, sagala dibaca dia teu bisa sare eta bener. Kakara naik pesawat meureunnya. Eta landing, Mbak, begitu landing beres plong hate sadayana si ibu eta ge alhamdulillah. Begitu keluar ti bandara nyebatkeun ari engke euy naik deui. Nya. Ari engke cenah euy naik deui pesawat. Nya ibu ngarek leumpang gitu. Atuh cenah engke naik deui. Nya. Jadi can umroh wae, Pak, can ibadah wae geus loba pikiran jelema. Tos seueur ilmu tah. Tapi itulah cara Allah membuat hidup manusia menjadi menarik. Kalau tidak ada kasus-kasus seperti ini, hidup kita monoton. Makanya Quran menyebutkan jangankan problem hidup manusia, ku Allah dilungsurkeun setan wae hirup jadi rame. Ma khalaqta haza batila. Saur Allah, kaula nyiptakeun setan ge bakal manfaat keur urang. Kade, Pak? Setan teh manfaat kata teh. Keur naon ngarah hirup rame. Mun teu aya setan moal rame hirup. Monoton hirup, ngaharuleng di masjid unggal poe. Saroleh sadunya moal aya ustad atuh. Naon da setanna gitu aya. Aya setan jami las ka ditu balik ka dieu pula pabeulit jami itu adanya setan. Makanya Quran menyebutkan ciptanya setan untuk hidup menjadi semara. Jadi ada dorongan-dorongan Pak alhamaha fujuraha wa taqwaha. Siapa yang datang ke sini itu kan sudah bermain, sudah melawan dulu godaan. Da urang ge kahoyongna ge atuh wayah kieu raos mending ge jalan-jalan lari. Ieu sehat urang ka dieu kengeng ilmu penak silaturahmi uih ti dieu barokah rezekina sadayana sok. Cacing yakin we. Tong loba pikiran. Kewe mikirna di luar. Ya. Itu logika ini, Bu. Payah. Jadi manusia al-insan asyaddul dhanniya, selalu berprasangka. Bagja itu misalnya kacipta senang logo teboga budak masih kira senang Bu gaduh murang kali 5 lieur 2 lieur 12 lieur teboga budak lieur di sarua da bade lieur madalin ku murang kali atuh Pak sanes. Tetapi kembali kepada kita bagaimana cara memahami hidup. Hadirin yang dimuliakan Allah, ada 2 konsep hidup manusia. Pertama adalah historical life, sesuatu yang sudah lalu, dan yang kedua adalah mystical life, sesuatu yang akan datang. Ini yang harus dipola, Pak. Ini yang harus dipola.
Jadi hirup manusia mah moal teu aya dua, anu atos jeung anu kapayun sakitu we. Anu atos kudu kumaha, anu kapayun kudu kumaha. Rata-rata orang gangguan jiwa adalah apa? Kejadiannya sesaat tetapi di pikiranna lila. Kartos teu. Nyeri hatena mah ku jalmi dicarekana 5 menit tapi ya 2 tahun eta nyeri hate we. Nah ini gangguan jiwa di sini, Pak. Ya. Padahal orang ini cuma 5 menit dia itu, tetapi ternyata dia berpikirnya sampai berapa tahun? Aya nu 3 bulan, aya nu 5 bulan. Kenapa? Ini yang menjadi persoalan, ya. Kemarin ada yang kena ataupun kena gempa di Palu sampai 3 hari 3 malam dia terkeram seperti ini dan tetap masih hidup. Dia hanya memakan daun-daun. Ada daun, makan dia, hidup, Pak. Ayah ibu-ibu, sieun gempa, Pak. Mikiran haben, cicing di kamar, kunci, salakina mah ibak atau ibak heula, alim Pak, sieun gempa. Mamah tuang heula, alim Pak. Mamah bobo teh henteu naon sieun gempa. Ibu-ibu eta bu sieun gempa, terus mikiran gempa terus maot we. Maot kamari mikiran gempa. Ari anu gempana geura harirup keneh. Ari nu ngemutan gempa maut, tah kitu jalmi mah. Kenapa? Ini proses, berarti manusia tidak sampai paham bagaimana hidup itu. Pertama, sesuatu yang telah lalu di dalam Al-Quran dijadikan sebuah apa ukuran? Di dalam Al-Quran diajarkan 2 hal. Ada 2 ayat yang melatar belakangi konsep hidup manusia ketika sudah lalu. Bu anu urang atos ge Pak, kajantenan seueurnya model kamari 2 dinten kapengker 3 dinten kapengker 1 tahun kapengker kan itu tuh sesuatu yang historikal. Jadi itu ada sesuatu yang sudah lalu. Al-madiyah, al-hayatul madiyah. Apa yang kita lakukan? Ada 2 ayat. Pertama, lain syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Itu pertama. Yang kedua adalah wastainu bis-sabri wassalah. Ini 2 pegang Pak, ya. Nu atos mah eta we Pak cekel. Sabab lamun 2 ieu teu dicekal bapak ibu bakal capek mayunan hirup anu atos. Naon sababna? Da takdir Allah mah moal tiasa diuihkeun deui. Cobi. Caroge ngantunkeun bakal uih deui moal. Bojo ngantunkeun uih deui moal. Ini 2 Pak yang harus kita lakukan. Kenapa? Karena kalau kita tidak bisa mempola yang 2 ini, kita akan capek. Sabab lolobana 70% jalmi gangguan teh tina pikiran, tina emutan. Saya berkunjung ke rumah sakit jiwa, ternyata penghuninya banyak ibu-ibu. Banyak ibu-ibu, iya, rumah sakit jiwa banyak ibu-ibu. Tapi kalau rumah sakit umum seueurna lalaki. Saimbang ku Allah. Jadi rata-rata orang gangguan jiwa itu banyaknya di perempuan. Kenapa? Karena perempuan itu cenderung emosinya labil dan itu banyak mempengaruhi emosi perempuan. Di antaranya satu cuaca, Pak. Cuaca mempengaruhi emosi perempuan. Lamun alem jo sagala jo kana hate teh para ruku. Ini alem cenah tuh jo teng kana hate teh robanya. Tapi lamun cuaca cerah jol beda. Si hate dulu cerah. Awas Pak, cuaca mempengaruhi emosi manusia. Yang kedua, hari mempengaruhi emosi manusia. Lamun sumping Senen jauh rudet Pak. Rata-rata panggih jeung Senen asa hoream. Budak we sakola papanggih jeung Senen asa rudet hudangna teh. Sabab dipikir sakola samingguan deui ka hareup. Ternyata di salah satu jurnal di Inggris, jurnal Medicine British, itu menemukan kasus orang-orang serangan jantung 40% terjadi pada hari Senin. Jadi poe Senin seueur jalmi anu serangan jantung. Isuk Senennya anjing Senin, awas we. Karena dari Inggris sama. Urang mah kenapa? Ternyata itu dipengaruhi sekali, Pak. Dipengaruhi, hari juga berpengaruh. Dalam satu hari juga dipengaruhi oleh waktu. Jam berapa kita kadang-kadang hate mood. Jam berapa kadang-kadang hate urang teh sok rudet. Eta pangaruh, Pak. Tinggal we, mau bisa dibohongan. Bojo jam sabaraha rudet. Bojo jam sabaraha anjeunna teh bunga. Tinggal ku bapak. Nah usah abdi mah timimiti hudang nepikeun ka saredi rudet we. Oh berarti eta mah teh aya masalah. Ya. Kenapa, Bu? Ini Pak, perempuan rentan sekali. Dan ternyata di antara kasus-kasus ini karena seringkali sesuatu yang telah lalu diemutan wae. Atos nu atos mah. Ada yang konsultasi kepada saya, Ustaz,
Suami saya selingkuh, apa yang harus saya lakukan? Saya jawab begini, biarkan suamimu selingkuh, urusan dosanya dengan Allah. Ibu layani suami dengan benar, pahala nanti Allah. Beres, cara mikir gitu. Pan konsultasi lah ini ibu-ibu ya mah. Pan minta jawaban, Ustaz kumaha dijawab begitu, ngahulang sarua jeung ibu-ibu. Bapak juga sama, Pak. Kenapa capek memikirkan seperti itu? Saya bukan mengajarkan salah. Kenapa? Kan udah engke dosa manehna jeung Allah, lain urang nu nanggungna. Sua atau istri berselingkuh, Bapak layani saja, berikan kewajiban Bapak terhadap istri. Adapun dia melakukan itu, dosana jeung Allah leuwih badag. Beres sakitu ge, da ku Allah ditemongkeun atuh. Nya. Kade saya mengajarkan lepat ya. Tapi mengajarkan bagaimana mempola seperti itu. Bu, caroge lamun ngantunkeun bade dikukut wae. Atos lepaskeun we naon da moal Pak. Bade dikukut wae, lepaskeun we nah nu sababna. Iya, kenapa lelah? Ayeuna Bu, caroge ayeuna Bu. Lamun ka mana lamun kaluar telat sakedik di mana ditelepon, lamun ngantunkeun hoyong ngagoler di dieu. Pas ngeluah ka dikuburnya 2 dinten jeung mama sok cobaan. Lalajo TV jeung salaki bari geus maot. Cetrek lihat deui moal padahal nuju hirup keneh mah wah teu kaop telat di pilarian tos ngantunkeun mah moal. Nah inilah caranya Allah mengembalikan itu. Kenapa? Ada 2 konsep. Ternyata Quran menyebutkan lain syakartum, apa syakaro? Diambil dari 3 huruf syakaro. Apa? Menempatkan perkara pada porsi yang sesuai dengan kebutuhan kita. Itu namanya syakar. Punten Bu. Ieu namina naon, Pak? Simpen di dieu. Tapi si kopiah kudu sesuai jeung mastaka. Nya ge kopiah seueur tapi lamun sim kuring ngangge nomor 8 moal lebet. Moal da logor nya ge kopiah disimpen di dieu. Tidak semua yang ditempatkan pada tempat itu akan menjadi syukrun. Kenapa? Karena syukrun adalah sesuatu yang ditempatkan pada tempatnya tetapi sesuai dengan apa yang ada di dalam kebutuhannya. Cek bahasa guru simkuring Ustaz Usman, Allah mah moal mere naon anu teu sesuai jeung wadah urang. Kade Bu. Pak lamun aya jalma miskin teu damang, panyawatna abot cek urang kieu teung-teungeun ya Allah. Cing atunya kanu miskin teh panyakit teh senatong berat-berat teh kade nyarios kitu teh salah. Boa teuing panyakit ieu dibikin kanu beunghar mah nu beungharna moal kuat. Inilah yang disebut dengan cara berpikir syukur. Karena syukur ada 3 komposisi. Pertama ikhlas, yang kedua ridho, yang ketiga tawakal. Itu komposisi syukur. Makanya hurufnya 3. Syakaro. Ya. Syukuran we. Di Estonia lamun ical naon wae Pak teu kaeng dicanak. Naon sababna? Sabab anu nyanakna bakal ngagentosan 3 kali lipat. Kalau ibu kalau kita hilang HP, HP-nya ada yang ngambil, ganti 3 kudu nyanakna. Aya laptop 2 minggu teu tara anu nyanak. Diantep we naon sababna? Da undang-undang di ditu ngagantian 3 kali lipat. Jadi lamun leungit pamajikan entong kan kayak gini. Eta teh lamun aya nu manggihat ngagantianna 3 Pak. Salaki di sarua, mata budak itu mah taraha leungit. Di urang mus-mus teh aya culik, sabab nu ngagantianna kudu 3 nu nyokotna. Gagah Pak ngagantian ku artos mah gampil, ngagantian kudu 3 kumaha? Da hese jeung 3 teh kudu sarua beunana teh meuleuk kitu deui. Kan eta teh sesah. Makanya undang-undang itu diberlakukan. Ternyata tidak ada orang yang jahat, tidak ada orang yang mencuri, tidak ada orang yang walaupun mereka tidak punya agama, aturan positif dianggo. Komo lamun urang gaduh iman, dahsyat nu kitunya. Cobi lamun urang nganggo iman itu mah teu ngangge iman wae bisa komo urang Pak. Tetapi tetap kesalahan yang dilakukan oleh manusia yang beragama Islam bagaimanapun jeleknya tetap aya pahala. Batur mah nya ge hade anger we teu meunang aya pahalaan. Nah, jadi cara berpikirnya digitu. Entong kaos artis eta teh geuningan. Osna di Jepang mah cenah balageur teu boga agama. Matak sebetulna mah nu boga agama justru saralah. Ta cara mikir teh salah. Da itu mah bager teu make iman. Urang mah salah ge make iman. Kartos teu. Sakapeung ka masjid we sena leungit. Nah bade liren pangaosan.
Kusabab unggal ka masjid lagi tuh senajeng sapatu. Entong, justru kita jadi tahu ternyata orang yang atau orang beribadah saja godaannya luar biasa banyak seperti itu. Ya, aya bandara apa toiletna, urang tiasa gogoleran atuh. Bersih teh bandara teh, sakapeung mah hayang salat di toilet teh, bakal tingku bersih. Sakapeung mah di masjid toilet wae urang manyur nu batur atuh. Tos aya numpuk urang teh urang reka abotan aya nu batur teu dibanyur. Ku urang pang manyurkeun da urang bade kaabotan di dinya. Urang ge sesakeun keur batur kitu we. Tung-tungna turun temurun we eta teh. Nah. Jadi yang kedua apa syukur itu di sana. Tempatkan. Kenapa? Karena kalau orang tidak bermain di sana, itu tidak akan ditambah oleh Allah. Ini kan jaminan Allah. Lain syakartum la azidan. Berarti Pak, lamun anu ical, lamun aya nu atos, teu ditambahan ku Allah eta teh saya yakin belum kena dengan konsep syukurnya. Kalau sudah kena, da ditaramihan ku Allah. Imam ataupun Ibnu Qayyim beliau mengatakan kalau Anda memberi maka akan datang, tapi kalau Anda meminta maka akan tersedot milik Anda. Nah, itu konsep syukur namanya. Syukuran deh kalau Pak. Ya, alhamdulillah ya Allah. Abdi sehat kene ninggal nu sanes mah ayeuna. Tah eta syukur ya. Nyeri tuur alhamdulillah ya Allah. Abdi mah nembe nyeri tuur, sanes nu sanes mah nyeri mastaka. Tuh. Ya. Yang kedua sobaro. Apa sobaro? Sobaro itu diambil dari 3 huruf sodbaro. Artinya apa? Tenang. Jadi jalma sabar mah tenang karena otak jeung pikir jeung hate Pak. Si otak jeung hate kudu tenang. Cobi, naon sababna jelema loba nu nyeri hate? Sabab setiap masalah diasupkeun kana hate. Nah, atuh diasupkeun kana hate, tong loba diasupkeun kana hate, jadi loba nyeri hate. Di dieu tadi nama mastaka simpen heula, jadi engke nyeri sirah. Nya. Ibu mah atuh bapak gaduh motor, gaduh mobil geura leungit mobilna, nyeri hate cenah mobil keur hiji-hiji nama nya da disimpen dina hate atuh. Simpen di dia tah dina pikiran, jadi engke nyeri mastaka. Tapi bakal moal nyeri dua nana di mana gaduh mobil disimpen di garasi, simpen di garasi. Di mana leungit moal nyeri sirah, moal nyeri hate. Naon sababna? Dia di garasi disimpenna atuh. Ari ibu nah atuh Pak, loba nyeri hate eta aya jami Bu diputuskeun ku kabogohna nyeri hate. Nya atuh da jol masuk kana hate. Ki heula can kawin ulah kajol diasupkeun kana hate. Pelajari dulu, engke bakal loba nyeri hate. Makanya betul kan dalam filsafat keilmuan, apa? Sesuatu yang dimasukkan ke hati maka orang akan banyak nyeri hate. Ang diarasupkeun kana hate, ngarah teu nyeri hate. Ya. Caroge rek dilebetkeun kana naon Bu? Hah? Pak bojo dilebetkeun kana hate teu? Nah harulang dia. Ya. Bu bosen teu ka caroge? Bosen teu? Pak bosen ka bojo? Nah harulang di sarua. Kana bios naros kitu mah sanaon ieu mah. Kana ngaran teu ieu teh. Bu begini Pak ya. Kenapa Pak? Karena ini konsep hidup. Sobaro, dia mesti tenang, dia mesti apa? Karena Allah tidak akan memberikan sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Maka sabar ini menjadi sebuah barometer. Wasta'inu bisobri washolah. Jadi landasan normatif ilmunya seperti itu yang harus kita lakukan. Itu yang terjadi, sesuatu yang sudah terjadi. Jadi anu atos we. Tong seueur diemutan. Nah, hanya beuteuk ka abdi teh Allah teh kieu wae, nya capek atuh. Nya ningali batur mah cenah usaha mun diburial bari tara salat, tara ka masjid, tara pangajian, bari manehna teh cenah siga nu jauh jeung Allah, tapi naha usahana teh burial. Ari pun lanceuk sok tahajud, sok salat duha, pangajian unggal minggu, usaha teh burial bun celik. Ya. Kan ya Pak capek kalau begitu kan, capek. Jadi lain syakartum la azidan wala in kafartum inna adabi
Nah, jadi la inna adabi, di antara adab-adab Allah itu adalah apa? Ketidaknyamanan seseorang dalam menghadapi persoalan yang sudah lalu. Nanti ibu-ibu, bapak-bapak beli buku saya yang baru itu, Magnet Jiwa namanya. Dia sudah diterangkan bagaimana mengelola kehidupan sampai si hate teh nebikin ka merenah teh hese eta teh. Bu, Pak kieu we, salat di imaman ke kudu suarana teu ngeunaheun da ngaganggu kana pikiran atuh. Nya. Ngeganggu kana pikiran. Urang teh meni hayangna teh hayang di kos di Arab we bacana teu da kumaha tiasa dipaksakeun. Wayahna we kudu ditarima. Eta teh ngelolana teh lami Pak, 4 rakaat 5 menit nya. Ya, 4 rakaat 5 menit. Urang can konsen we da teu ngeunaheun we rek iraha husuna atuh. Ya. Itu yang satu. Ada sebuah ensiklopedi, ada penelitian. Jadi mun murang kali olaleho eta teh sae Bu imunitas tubuhna Pak. Sarang ieu naon? Sarang emosina. Jadi mun murang kali olaleho jarang gede amak. Itu penelitian terbaru itu. Makanya anak-anak dulu kan narololeho teh nya. Budak baheula hararejo segede kieu nya. Baju teh diditin, oh teu gitu Pak. Dan ternyata sampai seperti itu penelitiannya. Jadi murang kali anu sok kitu teh biasana sok kiat imunitas tubuh. Jadi hujanan teh tarariet Bu. Pak tarariet cenah. Dan itu betul ternyata apa? Si anak-anak jarang dia sawes mah. Jarang hareeng naon sababna eta. Penelitian sampai seperti itu. Ya. Tanya ke Pak Haji Asep aya penelitian baru ke si sugane kataliti di ilmu ke medis. Jadi nu olaleho eta teh kuat imunitas tubuhna. Nu nolol ayeuna mah kan tos jarang. Naon margina? Murang kali ayeuna tos jarang Bu nya. Tara budak ayeuna olaleho jarangnya. Naon margina? Seueur disuntik segala. Bas. Akhirnya apa? Ini jadi tidak keluar. Itu ternyata di Cina diteliti itu adalah toksin. Itu adalah racun yang ada di tubuh anak. Akhirnya anak yang dia keluar umel itu dia akan kuat imunitas tubuhnya dan dia emosinya bagus. Eta Pak, ilmu dah. Pangian baheula urang tara gede amak da olaleho. Ya. Da tuh di kelas teh Bu, da di kelas teh guru teh da sakapeung mah disemprot ngangge naon wae ge anger we bau humau. Tapi dah budak teh bisa narurut, di piwaran salat narurut, dicepret di kumaha ge tara ngalawan, emosina bagus. Oh, dari sana kayaknya. Jadi eta. Jadi ternyata manusia itu terus dia mereview sesuatu yang tidak tahu dan ternyata menjadi tahu. Orang-orang tua dulu lebih pintar dari kita secara apa? Secara intelektual, walaupun mereka tidak sekolah. Kenapa? Karena apa yang harus kita lakukan ke depan? 4 hal kata Imam Al-Ghazali. Mayunan kapayun 4 hal. Da urang teh terang. Ini disebut mystical life, sesuatu yang misteri hidup ke depan. Bukti anu tadi. Nya, bade maot mah tuh kudu naik pesawat. Di luhureun ka surga bisa maot. Mata simkuring ngaji sok we Pak. Bu, lamun bade bobo kada ulah hilap ngadoa. Urang teu apal Pak. Hari rek naik kana mobil segala la haula wala quwata illa billah. Allahumma majrah bismillah majrah wa mursaha. Kabeh doa dibacakeun eta nya paragi rek naik kereta api. Tapi orang mau tidur terkadang dia lupa terhadap doanya sendiri. Tong boro-boro nu panjang nu bismika we poho. Ini Pak harus menjadi catatan. Apa? Mystical life. Ke depan kita harus seperti apa? 4 kata Imam Ghazali dalam filsafat tasawufnya. Yang pertama adalah laki bria, manusia tidak boleh takabur. Takabur dalam 3 hal. Pertama, al-kibru fil ilmi, yang kedua al-kibru fil mal, yang ketiga al-kibru fil jasad. Ini yang sering dikali ditakaburkan oleh manusia dan ini oleh Allah akan di rolling, ada siklus. Jangankan manusia di dalam hidupnya, sholat saja disiklus oleh Allah. Ada sholat harian, ada sholat mingguan, ada sholat tahunan. Tinggal apa? Nu ngadinten ku Allah ditinggal. Hampir rata-rata. Naon sababna? Ku Allah ditinggal, dievaluasi, ti subuh dugi ka lohor dievaluasi ku Allah. Ti lohor dugi ka asar dievaluasi, ti asar dugi ke maghrib. Terus itu disebut dengan siklus harian. Ada siklus mingguan, kapan? Jumaahan. Itu jumahan ataupun apa? Sedang mensiklus di tubuh kita. Oh, sajumaah sakali tinggal. Ya. Kemudian ada yang 1 tahun sekali. Naon Idul Fitri. Itu kan siklus tahunan. Matak tong aneh aya jami salatna 1 tahun sekali.
Idul Fitri we eta mah salat. Aya nu saminggu sakali, ada yang tiap hari, ada yang semuanya dilakukan. Dan itu adalah berkaitan dengan sistem yang ada pada hidup manusia. Manusia tak boleh takabur. Kenapa? Satu, takabur fil ilmi, al-kibru fil ilmi. Orang yang takabur fil ilmi, itu lama-lama dia akan mentok. Ternyata sekarang ada kasus di Jerman, banyak profesor yang lupa pikun, Pak. Jadi banyak profesor yang pikun sekarang. Profesor pikun. Elmuna luhur teuing. Akhirna poho elmuna. Padahal teu emut, guruna profesor anu pangpaheulana jadi profesor teu sakola eta teh, Pak. Kartos teu. Ke sakali deui. Aya profesor kahiji saha di dunia. Tah guruna profesor ieu teh teu sakola eta teh. Lamun sakola berarti ke aya deui ka luhur nya. Terus saya mau beres-beres. Mata nomor hiji profesor teh guruna teh sakola. Jadi sebetulnya orang untuk cerdas itu tidak perlu sekolah formil. Tidak perlu sekolah formil. Sekolah formil itu hanya untuk menentukan latar belakang saja. Kenapa? Karena orang untuk cerdas itu begini juga sudah bisa cerdas. Ibu-ibu engke tinggal, Pak. Bapak kadia, ibu kadia hadir anu ngisi ada doktor, aya profesor, aya sarjana, aya magister di dieu, Pak. Aya mualimin, aya asatid, aya kiai. Manya urang teh cerdas atuh naon anu ngisi loba kabehanana di dieu. Justru lamun sakola formil mah hiji we elmuna. Ari ngaos model kieu mah elmuna di mana-mana. Nguping ustad usu, nguping ustad ieu, wah ahli semua hadir di sini. Artinya, Bapak akan lebih cerdas, tetapi tidak boleh al-kibru fil ilmi. Di Cina ada seorang profesor ahli nuklir namanya Zhu Liaofao. Dia ahli nuklir 100 hari, dia ada 100 buku per hari dia baca buku, Pak. 100 buku muadinten baca buku. Tapi apa? Dia tidak percaya ilmu orang lain. Kalau sakit dia tidak percaya dokter. Kalau dia ada sesuatu tidak percaya ilmu orang lain. Akhirnya begitu dia melakukan presentasi, jeder. Kemudian setelah dia melakukan presentasi, dia roboh dalam jangka waktu 15 menit. Badai dicanaku dokter alimen. Biarkan saya bisa menyembuhkan sendiri katanya. Tidak perlu dibawa. Akhirnya dia koma. Setelah dia koma, kemudian akhirnya dibawa ke laboratorium. Apa yang terjadi? Ternyata jantungnya berpindah ke area paru-paru. Begitu. Ku Allah dibalikeun tak sakitu. Tah eta al-kibru fil ilmi. Tong sombong ku ilmu. Keun beda masing-masing aya kapasitas. Nya. Kahartos Bu. Aya dokter pi enjing-enjing nganggur daya pasien. Ngahuleung we dokter teh. Torojo teh nini. Nini geus kolot nini teh. Jo ketrok teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, buka cenah, dibuka. Bunga eta dokter, diisuk-isuk can meunang pasien. Torojo teh nini. Alhamdulillah aya pasien. Calik we. Mangga cenah mah calik. Mah teh kunaon cenah? Derak-derak teh si ibu teh. Nini teh ranggeun. Dok, cenah abdi teh sok hilapan. Abi teh cenah lamun anu atong bujang-bujang anu 1 tahun kapengker anu 5 menit teh 2 menit anu didugikeun teh abdi teh jong hilap cenah. Oh, eta teh cenah panyawatna teh ieu teh eta teh cenah nya ibu teh mengalami penyawat di memori lemah. Tah, tos sabaraha lami ibu kieu? Naon cenah dok? Pan pohoan tadi teh. Ibu teh tos sabaraha lami cenah pohoan teh? Naon cenah dok? Pan pohoan tadi teh. Jadi eta ditaros anu sabaraha lami, pan sabaraha lami mah nu kapengker, pan anu 5 menit we poho. Eta dokter langsung ke gubrak cenah. Poho nanya cenah we. Nah, jadi ternyata sebetulnya yang pintar itu pasien. Bukan kita, bukan apa, bukan seorang ahli atau sebagai seorang dokter. Kenapa? Karena dia tidak akan memberikan obat kalau seandainya dia tidak menerangkan apa penyakitnya. Bapak kunaon ka dia? Kumaha dokter we kunaon sok? Abdi kunaon? Manya sakola 4 tahun teu apal abdi kunaon? Nyuna tari bapak teh kunaon atuh abdi teh terang mun eta pan sakola cenah. Abdi mah teh sakola sok. Nah, eta guntreng. Akhirnya dah hese dibere obatna ge atuh. Cek dokter tah atuh dahar obat eta. Kemudian pasien ngomong, "Dok, ieu obatan obat naon?" Pinter-pinter we. Ya, begitu. Jadi al-kibru fil ilmi. Kemudian yang kedua, al-kibru fil mal.
Kenapa? Karena ada roda yang begitu hebat yang Allah atur. Kenapa? Karena kalau tidak ada istiqomah yang tadi, manusia akan disikus oleh Allah. Tet aya dihanap, leung ka luhur deui. Kitu da jalmi mah nu tadina loba duit jadi teu gaduh artos ayeuna mah Pak. Hulang-hulang. Tadina mah wah kieu we. Ayeuna mah kitu deui Pak. Nya, pan aya milang artos mah kieu, ari ayeuna mah teu boga duit kieu we haben. Gampil kanggo Allah malah enteng sakitu mata tong sombong naon sama bisiku Allah diputer aya jami kangge atuh meser apartemen bu ngadamal apartemen habis 300 miliar hari Jumat beres Minggu mau diresmikan hari Jumat hancur di Palu bisa 300 miliar habis kenapa al kibru fil mal kenapa tidak berat ka urang ka hartos nya cobi bu tinggal sakapeung sim kuring teu aneh di kota seueur jalmi ayeuna ngarukut anjing kanggo naon nuju sumbangsat anjing ditaralian hareupeun imah marukana harta teh ku anjing dijagana teh bangsat ayeuna atuh anjingna dihipnotis Pak bangsat ayeuna anjing dihipnotis kira anjingna teh ngadon nuturkeun ya tadi nanti kerang ngagogong cenah keur bangsat keur jadi anjingna dihipnotis ngahulang anjing kieu nunutan sarewe beu eta atuh da salah atuh ngajaga harta mah Pak entong ku anjing atuh lamun ibu lega serang Jakarta nu miskin engke nu miskin di mana galengan urang rusak dijaga ku nu miskin lamun urang gaduh harta banyak itu dijaga oleh mereka ulah dijaga ku anjing komo dijaga ku patung mal aya pangaruh. Kenapa? Yang harus dijaga adalah hati orang-orang yang butuh kita. Malahan dina hadis Bukhari, Rasul nyebatkan lamun aya ucing datang ka imah urang tong diusir. Kenapa? Karena kucing masuk ke rumah kita ada kemungkinan dua hal dia akan bawa. Pertama, dia ketahui bahwa ada kelebihan harta di rumah kita. Yang kedua, qad abdalahu rizqan akhar. Allah rek ngaganti harta nu anyar. Aya urang ningali ucing wae diusir. Kene, engke pasihan, engke teh si ucing teh mawa barokah. Tuh, kenapa? Al-kibru fil mal, tidak boleh. Ya. Paham Pak? Yang kedua? Yang ketiga, al-kibru fil jasa. Udah, kita resapi aja. Kenapa? Tidak perlu kita melakukan naon sababna? Da anger. Urang we bakal kieu katinggal. Nu tadi tu sim kuring teh, mending kene yiswa 7 hiji siga 17 daripada 17 siga 7 hiji. Nah, masa sabara yiswa genep 2 mau nih siga 2 genepnya bungah eta teh hate teh. Nah, sabara yiswa 2 genep nih siga genep 2 tuh nya. Jadi nu pentingna mah eta. Kenapa? Al-kibru fil jasad. Bu, upami hoyong mancung pangambung eta teh kan disuntik nya silikon. Engke teh mancung 5 cm. Teh mun tos saep silikona suntik di sabla mun saep silikon langsung ngeluk eta teh teng gitu. Suntik deui eta teh 270 juta kamu nyuntik hunggul mending peseregeun komplek nya regensinya lumayan nyuntikan ieu kene urang Jerman ningali urang Indonesia kabita darah remek saya seneng katanya lihat orang Indonesia darah remek tuh gitu kan dan urang geus hayang mancung eta Pak jadi al-kibru fil jasad terkadang kita tidak paham dan ternyata ibu-ibu Abdul Hakim, beliau seorang ahli praktisi pendidikan meneliti bahwa anak yang banyak kutu itu akan tingkat intelijensinya naik 20%. Murang kali museur kutu ente rada pipintereun Bu sakeudik. Kenapa? Karena kalau dia banyak kutu itu berarti rambutnya banyak protein. Berarti dia banyak protein yang bisa dimakan atau di rambutnya dan itu ternyata tidak bisa dipindah. Kenapa? Karena ketika dipindahkan di kepala ini belum tentu hidup. Kenapa? Karena ternyata setiap masing-masing rambut orang memiliki karakter protein yang berbeda-beda. Jadi lamun budak loba kutuan pipintereun budak. Mata lamun sakilana budak rada bodoh pelakan kutu. Ya. Pelakan kutu pun anak Bu ranking 25 di ayeuna jual seueur kutu alhamdulillah Pak nu tadina ranking 25 ayeuna 24 nya kan naik saya tik kene karena sehat ya gitu apa al-kibru fil jasad biarkan aja kenapa kita tidak bisa memaksa orang Korea
barodas baresihnya nih kabarita budak ayeuna pan nih siga hoyong urang Korea sebenarnya nih baresihnya nya da tuangna ge beda tuh. Urang ditu malaukna disepan, dipais, tidak pernah digoreng, tidak pernah dibakar. Kemudian sayurnya dia tidak begitu ngambil, harus dimakan langsung. Dari apa? Dari tumbuhannya. Tidak boleh langsung dia disimpan 2 hari. Bumbuahanana, anu dileutna kumaha? Anu dituang langsung, Pak. Metik dituang langsung. Minumnya air suling. Tidak minum sembarangan. Mata si kulitna bersih modal gitu. Kabayang orang Indonesia hayang siga orang Korea sebelah asup. Basreng asup grasok. Rek siga orang Korea kumaha atuh da pabeulit di dieu ge. Nah, gitu atau saya nya. Jadi ngarate capek mikiran siga orang itu, siga orang itu mah biasa. Ini al-kibru fil jasad. Kemudian yang kedua, kata Imam Ghazali, apa yang harus kita lakukan ke depan? Yang kedua adalah ikhtiar. Ya, ikhtiar. Apa ikhtiar? Ikhtiar beda dengan kasab. Kalau kasab laha maka sabat wa alaiha maktasabat. Kalau ikhtiar dia harus mencari yang halal. Itu harus mencari yang barokah. Enggak bisa, Pak. Keun bae bapak lah nu penting misalnya loba we duit, keun bae lah ti mana we tong kitu, Bu. Caroge arahkeun ngarah di damel anu halal. Sabab lamun aya barang nu haram minimal budak baong teh. Nah, cenah ieu teh budak teh robah-robah ke evaluasi bisi aya nu haram lebet. Nah, budak teh cenah asa bangor wae bisi aya nu subhat. Cing bersih. Nah, sababda Bapak-bapak, Ibu, lihat Quran surat Az-Zukhruf, kalau manusia ada masalah dalam pribadinya, itu ada kemungkinan banyak sampah. Itu berarti ada sampah-sampah yang harus dibersihkan dan itu membutuhkan air anu ngagulida tinggal walungan. Lamun aya cai ngagulida walungan biasanya bersih sampahna sampahna kacana. Kenapa? Karena ada air. Air itulah yang disebut dengan apa? Rizki kita. Jangan ada rizki yang membuat sampah-sampah kita menjadi justru semakin mengental. Tapi harus ada rizki yang membuat sampah-sampah dalam kehidupan kita semakin bersih. Nah, ikhtiar, Pak. Cobinya anu pangsiunnya nuju gaji biasa 8 juta, pangsiun jadi 1.200.000. Pertarosan ti simkuring. Nah, ageungan ngalitan. Logika insaniah ngalitan. Logika ilahiyah namahan eta. Kan itu nuju nerangkeun logika Allah sareng logika manusia. Ternyata Ibu anu 1.200.000 teh ternyata eta teh geuningan gede. Sabab naon? Nu kamari 8 juta budak sarakola can tamat. Bojo ka salon, unggal minggu. Tuang tarahayang di imah, haben di restoran da teu cekap 8 juta. Nu ayeuna mah tos pangsiun 1.200.000 budak tos bareres sakola. Malahan sok aya murang kali nu sok ngeupelan unggal bulan. Eta nu 1.200.000 awet. Bapak, mama, teu kedah ngemutanna naonnya, kaperyogian ku abdi eta budak nyaraha. Pamajikan tos tara ka salon dan bingung ka salon ge sabab kulitna geus robah. Iya, beda atuh da. Anger we disalonkeun ge da kulitna beda geus umur sabaraha. Make wedak anu 13 juta ge moal siga Syahrini. Akhirna apa? Awet artos tuang tos tara hayang ka restoran da tos teu katuang, Pak. Tos nu di bumi eta we nu aya nikmat anu 1.200.000 awet, Pak. Teu kacongcai. Naon tah etanya? Ini namanya logika ilahiyah. Ikhtiar kita harus lakukan. Kalau saya sering mengidentikan ikhtiar itu seperti orang masuk masjid. Masuk masjid itu kaki kanan, keluar masjid kaki kiri. Hebat, doanya begini, Allahumma ftahli abwaaba rahmat. Keluarnya Allahumma ini as'aluka mim. Itu adalah bentuk ikhtiariyah manusia. Kenapa? Lebet ka masjid moal aya nu teu kenging rahmat, Pak. Asal sing jelas we ngadoana, jeung sing jelas sampeanana. Da ngalengkahkeun sampean teh ku sabab inget doa. Da doana teu inget mah moal. Cobi, tadi lalebet ka dieu, ngadarong ade. Pasti sampeanna ge beda. Bakating ku poho doana ngagajleng we duanana tak. Da poho doana ge atuh. Ya, tapi begitu eta hebatnya lebet ka zaman sampean katuhu, lebet keluar ka zaman sampean katuhu. Kenapa? Karena yang ketiga, konsep yang diajarkan menghadapi hidup ke depan adalah doa. Tidak ada kehidupan yang tidak ada doa. Malahan di dalam hadis Bukhari disebutkan ari doa mah yajri majrodam, seperti setan.
ngalir sadayana. Moal aya kahirupan teu make doa teu aya Pak. Dugikeun ka jami bade bobo ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut. Lamun urang teu tiasa bobo wae doa Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa pawaddu amri ilaika. Eta doa kanggo inu insomnia ta. Nya. Sada abdi mah tos doa eta ge anger teu bisa sare wae. Atosna ada la haula wala quwata ada illa billah doakeun atos eta ge tapi teu reup wae atuh aya naon sok aya naon atuh taros kana diri tinggal mun nu gelo mah teu ngadoa tibra di mana we tinggal kadang di sisi jalan goler tibra jam 8 tos tibra jam 5 gugah tinggalnya nah tuh ari urang anu sehat suk pengajian kadu kadi ninyileuk wae aya naon oh eta geuningan kuncina teh kan aya kasur anu hargina 38 juta Pak begitu dipencet langsung keluar aromaterapi jol tuluh jalmi tuluh lap we 38 juta pangaos kasurna aya ibu-ibu meser kasur nu eta dipencet teu bisa sare wae mikiran anu 38 juta dan di kesimpulanana mah lain dina kasurna buktina teu ngangge kasur ge tiasa heuy Pak nya tiasa komo labet ka masjid da eta teh atuh teu ngangge doa ge da jol talibra artinya kenapa doa berfungsi 3 hal. Pertama, doa berfungsi untuk meminta bantuan Allah. Urang tos calik dina pesawat ngadoa kumaha engke we nu penting urang atos nyangakeun engke bade cilaka bade henteu bukan urusan kita karena berdoa berfungsi untuk meminta bantuan Allah. Makanya konsep bantuan di sedikit lagi ya 5 menit lagi ya Bu ya Pak 5 menit lagi. Konsep bantuan Allah adalah begini, ada orang yang minta ataupun ada anak yang ingin punya rumah sendiri karena berumah tangga sudah lama, akhirnya dia ngomong ke bapaknya, Pak, abisna beli misah werek meser bumi lah cenah di komplek, sabarasna 100 juta pangaosna. Mun abdi teh ieu teh aya kirangan cenah peryogi bantosan, geus boga sabaraha duitna? 50.000. Cing sabaraha namahanana tinu 100 juta. 80 salapan salah sampai hampir sakitu nya atuh kolotna ge ngahuleung ari karek boga 50.000 mah kedah kieu atuh Pak abdi teh bade ngadamel bumi atuh bade meser bumi cenah di komplek da isin cenah ngahiji we atuh cenah abdi bade cobi ieu cenah meser bumi sabaraha 100 juta tos gaduh sabaraha gaduh 88 juta 850 tinggal 50.000 deui mah nya atuh teh digolosoran ku bapana nya tah ngadoa teh kitu Pak kade lamun jalma ngadoa ku Allah can ditedunan wae berarti urang tambahanana lila keneh. Jadi urang gaduh amanu can sesuai jeung kabutuh urang. Ari kabutuhna 100 ari urang karek boga 50.000. Berarti kedah naman sabaraha? Kedahna urang nyiapkeun heula nu eta. Kenapa? Fungsi doa adalah meminta bantuan Allah. Tinggal kasus anu dijelebet ku hata. Jami lebat ku hati luar. Begitu hujan, selek lebet kan guha ngiuhan katutup ku batu. Akhirnya tiganya ngobrol. Mereka tidak ngobrol langsung berdoa, tapi mereka atau ketika tiganya ngobrol apa? Saya punya amal ini, saya punya amal ini, saya punya amal ini. Ya Allah, apabila amal saya ini dapat membuka batu ini, silakan kau buka. Mereka tidak berdoa karena yang pokok adalah ad-du'a sijnul mu'minin. Itu adalah apa? Pecutna eta. Naon sababna? Da beda ngadoa jeung ngalapadkeun doa. Berarti lamun seueur can diijabah wae, urang teh kerek ngadoa, kerek ngalapadkeun doa, can ngadoa teu acan. Robana atina fid dunya hasanah, ngadoa ngalapadkeun doa. Tah kadinya we uihkeunana. Ustad naon benten ngadoa jeung ngalapadkeun doa? Tah aya dina bukuna bacang. Dibaca we teu kudu meset. Nah, aya dina magnet jiwa berdoa itu bukan melapatkan. Maca Quran jeung ngalapatkeun huruf-huruf Quran beda, Pak. Kenapa? Bukan enggak Quran syifa, obat. Kenapa Quran yang kita baca belum sampai jadi obat? Berarti Anda baru sampai melafalkan huruf-huruf Quran, belum sampai membaca Al-Qur'an. Lamun tos dibaca Al-Qur'an mah jadi obat. Mau bohong Allah mah. Usah laras-laras sok baca cing kartos. Naon jadi obat sadayana ge atuh, Pak. Nya tinggal atuh jalmi sumbing ka jalmi anu teu dipercaya peragi dibura cager.
pura sumping ka dokter buka patuanganana. Kunaon ibu jadi patuangan? Buka patuanganana. Dijajab ku salakina teu ngamak eta dibuka patuanganana Pak. Ku dokter teh dikitu-kitu patuanganana, salakina teh cicing. Cek dokter, nongeng. Pi orang nongeng Pak. Dah teu ngamak atuh. Nongeng pamajikanana teh. Eta sena rokna kitu bukakeun saja. Dibukakeun aya salakina teh ngamak. Jos disuntik beres we. Salakina teh ngodok saku dibayar geura. Nya. Cobi sumping ka ustad. Kunaon ibu nyeri patuangan ustad? Buka baju, daekeun moal ada beda tuh ilmu nabi atunya. Cek ustad teh nongeng kok tidak nongeng. Ya. Buka rok anu siksa ustadna ge atuh Bu. Moal mayar paling ge di kumaha jo dipiralkeun ya ustad gitu. Kenapa? Karena ilmu. Sumping kan dia contohnya, kalau Anda datang ke tempat atau ke apa? Ke dokter. Kalau Anda datang ke paranormal akan beda cara pengobatinya. Ia make ilmu, jelas moal aya ngamak. Malahan katanya informasinya 70% dokter kandungan adalah laki-laki, bukan perempuan. Ini sudah jelas bahwa apa? Moal aya nu protes naon sababna? Aya ilmuna. Ari sumping ka dieu nya dibura atuh. Kunaon cenah ieu mah? Ieu cenah abdi teh cenah tos sabaraha taun teu damang wae. Oh, ieu mah cenah aya nu ngeusian. Ngeusian urang bura cenah. Bura eta Bu, dibura. Wah, eta teh begitu dibura teh darai teh sagala aya, kangkung aya sagalana. Ya. Cobi dipasihan resepna ge beda atuh. Da moal aya di apotek nu ieu mah aya di apotek. Kenapa? Ininya. Manusia berdoa, yang kedua berfungsi untuk menyelaraskan pikiran Allah dengan pikiran kita. Logika Allah dengan logika kita harus selaras. Kalau belum selaras, Allah tidak akan mengijabah doa kita. Nyalain teh diijabah bisi beurateun. Hayang gaduh artos 2 miliar bisi berat. Keun ulah luhur teuing. Nah Ustaz can dia ijabah wae, can sesuai, can selaras pikiran urang jeung logika ilahiyah. Hari nu sesuai batingan nuntut 100 ya tinggal jami tapi Bu tenang terakhir berdoa berfungsi untuk apa? Menenangkan jiwa. Terlepas dia diijabah dan tidak, itu no problem, itu tidak ada masalah. Tetapi kalau sudah berdoa si hati jadi tenang. Bukankah setelah atau sebelum tidur begitu berdoa tenangkah urang? Kumaha engke we gugah di jeung teu mah urang lain urusan urang nya. Tapi muntos ngadoa tenangkan hati. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawadtu amri ilaika. Rep bobo teh ya Allah nyangakeun abdi. Itulah fungsi doa. Jadi berdoa adalah fungsinya 3. Meminta bantuan Allah, menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah, dan itu adalah berfungsi atau doa berfungsi untuk menenangkan jiwa kita. Berarti tilunya kapayun nya. Jadi apa yang harus dilakukan ke depan adalah berdoa. Terakhir al-izzariyah apa? Kudu motekar kapayun. Sabab urang teu apa-apa. Percepatan teknologi yang luar biasa. Sebetulnya sekarang bukan banyak pengangguran, tetapi karena banyak sesuatu yang sudah diganti oleh digital. Begitu, bukan banyak pengangguran, tetapi sekarang sudah banyak digital. Masanya yang tadinya pekerjanya itu contoh di tol, ayeuna tos ngarange kartu, padahal otomatis dikirangan. Ya, sampai saya ngobrol dengan orang yang memiliki restoran, Ustaz pada mal abdi 30, ayeuna kantun 10 deui naon, da seueur tos seueur geup da tos ayeuna. Ku abdi teh dikirangan. Jadi bukan banyak pengangguran, tetapi karena emang ini adalah apa? Proses yang luar biasa perkembangan zaman yang sangat hebat. Matak ibu engke mah ka mana wae moal aya jalma engke mah artos teh moal katinggal. Sabab engke mah ngangge kartu sadayana, Pak. Ya. Seperti Singapura kan sudah pakai kartu semuanya. Orang jajan sudah pakai kartu sekarang. Semua sudah pakai kartu. Ayeuna kita harus ngawitan. Lebet mall digesek. Ayeuna katol digesek. Pokoknya mangke jajan cilopoy digesek. Aya tukang bakso mah ka dieu, mayarna kumaha digesek nih. Digesek ya mah. Pokoknya mah main gesek we engke mah. Salaki ge engke mah gesek gitu nya. Bojo gesek engke mah Pak. Kenapa? Karena ini apa? Ini adalah injon. Kita motekar bahasanya. Kenapa? Karena kita harus percepatan. Rasul mengatakan adibu auladakum fi gori zamanikum. Ngadidik budak ge ayeuna mah Pak teu tiasa model kapungkur. Kenapa? Karena zaman yang berbeda.
Zaman yang berbeda, otomatis cara mendidiknya pun harus berbeda. Tidak bisa anak dihilangkan untuk pegang HP, lamun di imahna marake kene HP. Wah, naon sababna? Kan iya percepatan kieu. Yang penting kita bisa mengarahkan mereka. Hadirin yang dimuliakan Allah, sekali lagi, logika insaniah terbatas, logika ilahiyah itu terus akan ke depan dan kita tidak tahu apa yang Allah akan berikan kepada kita. Mudah-mudahan we da informasina lamun upami Lembang gempa seep sa Bandung Pak, seep sa Bandung saur para ahli, kalau Lembang terjadi gempa itu akan habis Bandung, 80.000 orang akan mati, 180.000 orang akan masuk rumah sakit, 2,7 juta rumah akan rusak dan bangunan, dan 4,7 juta orang akan mengungsi kalau terjadi pecahan Lembang itu terjadi gempa. Kabayang Pak. Dan ternyata Palu mendahului Lembang. Padahal menurut para ahli seharusnya Lembang dulu sebelum Palu. Tapi ke Allah mada ieu mah logika ilahiyah teu apa. Kabayang Bu, lamun Lembang gempa, urang moal cantang tu kuat. Buating urang bakal sapertos kumaha. Dugikeun ka aya langsung anu kieu. Ustad disararieun di Indonesia sebenarnya gara rempa kapar raragrad. Abdi mah narek kaluar we narek pindah ti Indonesia ka mana? Ka Garut. Lain Marokana Garut, lain Indonesia. Nah, jadi itu kuncinya adalah di 4 inilah orang akan menguatkan ibadah. Ya insya Allah. Jadi solusi mungkin kieu, Ibu Bapak tong bosen ngaos. Tong bosen tolabul ilmi. Naon eta anu bakal nguatan akidah urang teras. Ibadah jadi hebat, akidah jadi hebat, muamalah jadi hebat karena kita selalu tolabul ilmi. Jadi ini harus dibiasakan terus agar nanti betul-betul Allah memberikan yang terbaik bagi kita semuanya. Sakitu nya tangke langkung lengkep nama mangga we diaos dina bukuna aya di payung. Mangga wilujeng mudah-mudahan cing sarehat sadayana, barokah keluargana, rezekina dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.